Mitra anu mulia. Jadi maksud mama mah budak teh kudu dibikeun bae nya ka batur atawa diasukeun ke panti asuhan. Taros juragan Komarudin teu leupas tina paneuteup kana rarai ingkang garwa. Eta mah teu langkung apa bade dipasikeun ka nu sanes mangga, bade dilebetkeun ka panti asuhan mangga. Kumaha budak ku apa dipertahankeun? Nu hartina moal diserenkeun ka saha-saha rek kumaha maksud mama? Juragan Komarudin rupi anu ngajojoan kana pamadegan Nyimas Arnesah Garwana. Teu langkung apa kantun nimang-nimang we eta mah. Nah abot kamurang kali, nah abot kanu janten bojo, upami abot kamurang kali kana tangtos abdi bade wangsul ka sarakan, manawi pun anak kaya disarakan. Atu abot we ka abdi pasikeun murang kali kanu sanes. Walerenyi Arnesah maliknanya kanu janti salaki kalayan munut pertimbangan. Tak itu gening apa maki pemajikan kuring teh pemadegan anak. Cing kumaha pandangan aki tak itu gening pemadegan pemajikan kuring mah. Saur juragan Komarudin bari ngalirik kalayan nanya ke aki Wiranta badegana nuker tungkul. Duka tu anom eta mah teu langkung penggali anom eh sareng Nyimas. Mung ari kahoyong aki mah ulah duge ka aya itu ieu. Bokange anom, bokange Nyimas. Upami pertimbangan teh mah kedah sami silih pertimbangkeun supados pada raosna. Atuh ka aki teu kacanak sesange mutanana jalan anom parantos sepuh. Atuh kitu deui Nyimas, upami salah sawios teh aya nu ngelehan maneh mah kumaha atuh anom Nyimas? Sanggem paripaos teh moal aya monyet hideung nasuhun. Cek aki Wiranta. Ukur sakitu teu bisa mere kaputusan ka salah saurang. Nya teu rek bingung kumaha keur aki Wiranta. Sabab kalitu dunungan ka dieu dunungan, mere pandangan atau bongbolongan ka dieu kumaha itu. Mere bongbolongan ka ditu kumaha dieu jadi salagala susah. Antukna mah Nyi Arnesah tuluy ngoloyong kaluar ngadon ngadaweung di teras. Atuh kitu de aki Wiranta ngaleos ka tukang nu aya di patengahan ngan juragan Komarudin sorangan. Ngan manehna ge teu lila. Ngoloyong ka tukang nyampeurkeun aki Wiranta. Kalayan nyarita ka aki Wiranta bari diuk dina korsi kai. Kitu wae pemadegan pemajikan kuring mah aki nu hartina keukeuh peuteukeuh budak kudu dibikeun di kabatur. Ari diturut sakumaha kahayangna nu jadi pemajikan kumaha deui. Sasat hate kuring mah teu ikhlas mikeun eta budak mangkaning diurus di dieu geus sataun deui. Lamun kacoo teh mah geus kacoo ku kuring malah asa ka anak kandung teu asa ka anak angkat. Ari teu diturut ka hayang nanu jadi pamajikan kitu caritaan mah karek balik deui ka sarakanan. Akhirna mah keur diri kuring bingung teu mangihtung-tung. Susah hese dipisahkeunana. Eta naha bener kitu caritaan ti Mang Ageung teh aki? Heuh ceuk Mang Ageung eta budak sasat ditinggalkeun ku inungna bari inungna boga perbuatan nyimpang tina da dasar agama. Sajabat kitu cenah mah nu ngarorok eta budak teh keur diuber-uber ku nu wajib. Duka atuh anom. Kang aki ge percanten teu percanten kada katerangan Nyi Ursih teh. Ari percantenna wilayah anjeunna kasebut parantos sepuh tur kenaana sareng aki sanesna mesa taun dua taun. Ari teu percantenna ajana pikirang percantenna wireh teu terang kawit-kawitna. Janten eta mah sanga aki ge teu langkung anom bobot pangajon timang tarajuna mah. Mung panuhun ti aki, sakitu ge pamugi anom sareng Nyimas ulah rugi ka patebi. Jalanan tadi saur anom ngarumaoskeun parantos sepuh. Pon kitu deui Nyimas parantos teu kagungan ibu Rama. Rajeun ge kagungan putra ukur kasebatnya wungkul da buktos mawaluh alam di mana dicanakna kutoana. Cek aki Wiranta. Nu satuluyna setengah ngawawadian kanu jadi dunungan. Geus kitu mah juragan Komarudin. Harita teh ngahaneng ngaraga meneng. Atu di jero wawangunan meni asa simpe comrek ukur. Eukeur mah gedong sakitu ublu gablagna katamah-tamah nu ngeusian ukur tiluan. Tapi teu sakumaha lila juragan Komarudin sasauran deui bari mungaran teu waleh munut dihapunten ka aki Wiranta badegana. Aki. Sakali deui kuring menta dihampura kalawan teu waleh-waleh medipenta karidoan ti aki. Dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun dipapai dirasa-rasa memang caritan aki nu bieu teh teu salah tur ka harti ku diri kuring.
Cek aki kudu asak-asaknya mikir, tur kudu silih timbang antara diri kuring jeung nu jadi pamajikan. Jelas nama ulah pada-pada bedang, ulah pada pakia-kia maksud jeung tujuan. Nyata kieu aki, tadi cek kuring dipikir dibulak-balik, dibeuweung diutahkeun, dipapai dirasa-rasa. Kacida salahna kacida rugina lamun cek kuring baruntak rumah tangga jeung pamajikan nu ayeuna. Nutang tu maksud jeng tujuan kuring hayang hirup kumbuh sauyunan hayang paheuyeuk-keuyeuk leungeun paantai-antai tangan. Mubazir lamun seuk jadi perpecahan rumah tangga. Nyaku dasar kitu ayeuna diri kuring rek ngelehan maneh. Nu hartina rek nurutkeun sakumaha pamenta nu jadi pamajikan ngan perkara budak kudu dibikeun deui ka batur. Memang lamun ngingetkeun kana kateutega mah kuring teuteutega mikeun deui budak. Ngandalah di kumaha kulantaran kahayang nu jadi pamajikan kitu. Tayeuna sakali di kuring menta bantuan tur menta kariduan ti aki. Pang mawakeun itu budak di mana geus jauh heung ku aki bikeun ka batur. Boh ka awewe, boh ka lalaki atau boh ka nu geus kolot, boh ka nu ngora keneh. Alesana mah kumaha we aki. Pokona mah budak aya nu ngarawatan kitu. Saur juragan Komarudin akhir mah jadi sadar. Tur rek nurutkeun kana maksud nu jadi pamajikan. Ari ika aki Wiranta bangun kaget. Kumaha nom? Kukupingan aki di biwarang masih geun murang kali. Aki Wiranta tina tungkul tuluy neuteup seukeut kana rarai juragan Komarudin dununganna. Nya maksud kuring ieu kitu menta pangmawakeun eta budak kalawan bikeun ka batur. Alesanana atawa caritana mah kumaha aki we sangkan kahartieun ku nu rek diserenkeun budak. Diserenan budak. Cek juragan Komarudin, ari aki Wiranta sanggeus aya caritaan kitu tina jadi dunungan. Henteu buru-buru menta kaputusan atawa jawaban malah melenguk tungkul. Duka teuing keur mikir, duka teuing ngadon ngalamun. Atuh juragan Komarudin nanya, kumaha aki sanggup kira-kirana ngalaksanakeun pancen ti kuring? Mangga nom, iraha atuh aki kedah miosna ngabantun murang kali teh. Aki Wiranta nyarita ge siga nu reuwas. Isukan weki, ngan di mana kuring geus indit digawe sabab kuring mung ningali leosna aki mawa budak. Nya maksud mung ningali sotenan lain ngarasa cua ka budak, ngan pasti kuring ngarasa ngahlasna. Lamun katingali budak dibawa ku aki, cek juragan Komarudin. Nya insyaallah manawi teu aya pamengan mah kalayan mudah-mudahan sing gampil aya dinu nampina murang kali anu. Cek aki Wiranta. Atuh geus kitu mah juragan Komarudin kalebet deui. Ari aki Wiranta sanggeus dununganna ka jero teh ngadon ngagerentes jeroeun dadana pokna teh. Hay. Nah, aing dipikir-pikir kawas nu lieur ngadonyeun pibingungeun. Tur teu dipikir heula ujug-ujug nyebutkeun mangga we dititah nyerenkeun budak. Sedeng masrakeun budak anu saliwa teh teu gampang teu samodel nyerenkeun atawa mere dahareun mere barang gampang ditarimana. Paling-paling lamun aing mere duit ka batur ditanya teh ukur keur saha atawa duit naon. Tapi nyerenkeun budak teh anu panjang lebar nanyakeunana. Rambat kamale geus pasti nanti ceuk nurek narimana teh budak saha. Kunaon pangna dibikeun ka kuring? Anak saha? Pasti kitu nanyana ka diri aing. Tapi lebah dieu kasebut jelema mah teu kolot teu budak nya teu aki-aki teu nini-nini. Teu ngora kene sok aya we kurang taliti atawa teu talitina. Teu dipikir panjang, teu dipikir baris kumaha poéna. Duh. Kumaha geus kieu cenah nya ari aing rek nyebutkeun mung. Geus janji sanggup. Ari dilaksanakeun sok sieun rek narimana. Ka papanjangan bari leuheung ka papanjangan ge baris ditarima. Narajang dicuriga disangka aing nyulik budak batur. Komo kitu nurutkeun ca katerangan ti Nyi Ursi. Yen nyerenkeun budak teh jadi dununganna teh keur diubar-ubar kunu wajib. Itu salamat aing jadi mamangsa diringkus kunu wajib kalawan asupah ieu unggah balewat tangan. Heuh diasukeun ka pangberokan ka bui. Duh. Kusakieuna we kurang asak mikir teh. Akhir mah cilaka diri sorang nyepaingan ceuk jenat jadi kolot. Lamun urang rek migawe pagawean aya permaksudan ulah jang diprak dilaksanakeun. Nu hartina kudu dipikir heula kudu dibeuweung diutakeun. Kitu deui lamun rek nyarita kudu diunggang-unggang heula ulah jang dipok jang dibeletak. Saluhung caritaan waris ngeunaheun katampana ku batur kumaha lamun ceuk nyentung kana hate. Heuh. Geus moal henteu we diri aing enteng na dicarekan beurang beurat-beuratna digitik cukang irung.
kumacak pepe juga kadang warga atau kadul-dulur nu di lembur. Bukan usah luhurin, bukan usaha napun. Lamun ai permaksudan kudu dipikir hula, lamun dititah barang, barang tanggung tema. Sama harga yang tadi tanggung hula, diuji hula, kudu diijir hula, nah baris kawawa atau mua. Tapi sakitu nadekin baik lehar dilaksanakan, nabungan diri ai ngis disanggupan. Lamun ai ngboga kene pemajikan mahu, ayuh. Jerawatan weh, ku ai ngasih jaka weh, sini di kesembilan balik kalam barja. Kitu dinagerentes hate wira aki wiranta. Oka rasa bingung jeung reuwas karereuhnakeun sabab dipikir heula. Teu dipikir heula ujug-ujug nyamuka nyanggupan kana pancen tinu jadi dunungan. Para wargi anu mulia, geus kitu aki wiranta gancang bebersih sabab waktu geus nincak wanci magrib. Gancang na ieu carita isukna nu kira-kira jam setengah dalapan wanci haneut moyan. Juragan Komarudin sabada sasauran kanu janten garwa teh yen aki Wiranta dititah mikeun budak. Teras angkat kapada melanu tekung silila aki Wiranta norojol kapatengahan. Kalawan geus disalin ku pakean nu bersih nyampak nyarnesah keur diuk. Tas nyekaan budak atugek aki Wiranta diuk sarta pok cacarita. Nyimas punten we wangi teh aki teh teu kantos sasanggem ka Nyimas. Dupi margi alantarana mah bilih Nyimas parantos kulem sungun. Ari kitu aya naon aki? Nyarnesa ngaliri ka aki Wiranta. Manawi kamari teh anom sasauran ka aki, mali sasauranna ge dipangker. Sabada sasauran sareng Nyimas dina perkawis Neng Yuli. Geus kitu kumaha? Mun jaro anom deh. Menikah ke aki miwarang masih ke Neng Yuli kanu sana satu aki desa kedapan mengahulang wireng ngoros bingung ditumutkan kumaha te ditumutkan kumaha kene nyantuknya ku aki te ditumutkan wesa kumaha piwarangan ano masih ke Neng Yuli lupikan Nyimas kantor sasauran ano miwarang masih ke Neng Yuli nya samalah petingi gisa carita yen aki dititahmikeun budak ka batur atuh biasa meme init ka pagawean cacarita bari ninggalan duit 5000 keur ongkos aki ceuk Nyi Arnesa eta irah aki rek ngalaksanakeun mawa budak teh hokna bari neuteup mun maksudna bari ayeuna we Nyimas teh mal aki Wiranta syukur ari geus aya sangka sanggupan mikeun budak ka batur mah keur diri abdi ngarasa bungah tur mawa baluang teuing pipikiran. Lamun tadina eta budak puguh ngaran jeung padumukan inung bapana mah boh baraya aya keneh ara inung bapana atawa geus areuweuh keur diri abdi ge moal aya niat dibikeun ka batur tuluy dikukut ngan abdi inget kana keterangan Ti Mah Ageung meureun aki ge nyaksian kana caritan Ti Mah Ageung yen inungna budak kasebut awewe bangor bari teu puguh bapana memang ari nurutkeun pangakuan tinu mikeun nama eta budak incuna cenah inungna geus maot samalah samemeh maot teh pepegatan heula jeung salakina taina ku aki rek dibawa jungah atuh muga-muga sing babari anu baris ngarawatan ye duit geura ongkos jeung aki keur ngopi di jalan saur Nyi Arnesa ngadak-ngadak harita pasemon marah mae lantaran hakahayangna diturutkeun kunu jadi salaki kolosor mikeun duit 5000. Dupi Neng Yulina di mana Nyimas? Itu di kamar tas menang nyalinan. Cek Nyi Arnesa asup ka kamar regenyeng mangku budak. Atuh amu malah mapara mitra sadaya. Tului kaluar ti kamar mawa muda budak kalayan ngajingjing kantong keresek. Diasi ku papakean budak. Barang disamat ku aki Wiranta ujug-ujug dengek budak teh ta tara-tara make ceuri. Taksiran batina embung dibikin deui ka batur. Nyimas, mangga tu aki baya miosi ayeuna mung penginjing kene. Cek aki Wiranta. Nyajung aki didoakeunnya sing gampang aya nu narima eta budak kalawan sing salamat di jalan. Ayeuh pake papakeanana ayeuh dina kantong geresek. Cek Nyi Arnesa geus kitu mah aki Wiranta. Teu loba nu dipikir deui para wargi sadaya init. Bari dijajapkeun ku paneuteupna Nyi Arnesa dina kaca. Sedang budak sajutna tibawa turun ti imah teh cerik bae. Kawasna lamun eta budak geus bisa nyarita kana pasti nyebutkeun mung atawa ngagegero ka Nyi Arnesa. Memang harita atuh para wargi sadaya tehna Nyi Arnesa ngarasa ngahelas ningali budak beu cerik dibawa ku aki Wiranta.
ngan manehna inget kana katerangan Tima Ursih alias Maageung, majarkeun eta budak teh teu puguh bapana tur indungna kasebut awewe bangor. Nyaku dasar eta, Nyi Arnesah luas nitahang mikeun eta budak ka batur. Tapi walohu alam naha beneran ha ukur jijieunan Ma Ursih nyarita kitu ka hareupeun Juragan Komarudin jeung Nyi Arnesah. Tapi nusa bener nama keterangan Tima Ursih ukur jijieunan. Kitu ge dititah pan ku Bastari, majarkeun teh karunya ku sobat ngukut eta budak, padahal manehna sieun kabong karusia. Tapi keur manehna boga rasa sieun kabong karusia teh kakara ku sawangan. Nah budak nu dirawatan ku ngaran Bilomrah teh anu mikeun ka Juragan Komarudin jeung ka Nyi Arnesah budak ti jenatna Nyi Komala nu dipiceun ka walungan teh naha budak sejen. Jadi keur Bastari ge can boga sangkaan anu pasti ngan samemeh kasieun nyaeta Nyi sieun budak nu dipiceun ku manehna hirup tur dirawatan kudu masrahkeunana ka Juragan Komarudin. Tapi para mitra sadaya, lamun dipikir atawa diperhitungkeun kana dosa mah tetep we keur Bastari teh dosa. Sanajan nya eta budak lain anu dipiceun ku manehna sabab kaasupianat atuh. Kaasupianat. Budak geus aya nu ngarawatan atawa aya nu ngarorok sina dibikeun deui ka batur. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia, masih keneh masalah budak teh sabenerna anak saha atuh. Eta budak nu sabenerna naha budak nu dipiceun ku Bastari ka walungan? Naha budak sejen? Nanging insya Allah kapayun tiasa kauninga putra saha sana eta murang kali. Kacaturkeun Aki Wiranta ini ti bumi Juragan Komarudin geus jauhna keur bari sajajalan batin ngarasa bingung kudu kasaha eta budak dibikeun. Sakapeung make aya pikiran eta budak rek ditunda hiji di tempat, tapi dipikir deui ku Aki Wiranta sieun jadi dosa. Sajabati kitu ngarasa watir jeung ngarasa lebar mangkaning budak sakitu sehat tur awewe. Waktu Aki Wiranta keur leumpang bari ngangais orok, pamprok jeung saurang aki-aki nu piumureunana moal sabara geseh ti umur Aki Wiranta nu kira-kira umurna 75 taun atuh dina pangawakan. Sarua jeung Aki Wiranta panek leutik kan aki-aki nu paamprok jeung Aki Wiranta make ikat barang bang semplak. Baju kampret bodas calana pangsi bodas kalawan di solenang ku samping sarung polekat. Sanggeus eta aki-aki jauh papaliwatna jeung Aki Wiranta regeureun tuluy ngalieuk. Anu akhirna balik deui maksudna rek nyampeurkeun Aki Wiranta. Sanggeus deukeut nu kira-kira 2 meter gero aki-aki ngageroan. Badaya kelanan jagoan pokna. Aki Wiranta ngarandeg terus ngalieuk kalawan malik tumanya. Kasimpuring salira deh pokna bari neuteuk. Nya kasampean, temal aki-aki bari ngadeukeutan. Lubi kitu aya pikir saeun naon jo, tanya Aki Wiranta bari neuteuk. Ari sampean ngangais budak teh naha incu? Tapi asa piraku sampean geus sakitu kolot boga anak leutik keneh. Sedang umur sampean kawasna moal sabaraha jauh jeung urung kuring. Pakokolot supa jiga nama. Cek aki-aki make pirajeuna nanyakeun budak nu keur diais ku Aki Wiranta. Piraku deui atuh simkuring sakitu teu kuis make masih keneh boga budak, temal Aki Wiranta make suraseuri. Jadi budak saha atuh naha incu sampean? Aki-aki paamprok jeung Aki Wiranta taletenakeur. Nya incu simkuring kibaraya nyari kitu kumaha? Oh, jadi incu sampeannya rek dibawa ka mana ku sampean? Dicokot indung bapana atawa rek dianterkeun ka indung bapana? Eta kieu baraya lah kudu-kudu teuing mah didadarkeun di budak teh. Geus indung teh bapa nu artina mah kasebut Batu Lalis. Anyaran ieu budak dijurukeun kira-kira umur 2 bulan indungna hilang. Nutekung si bubulanan bapana nuturkeun hilang alat nama keur digawe nemok rag-rag tina STGR. Aduh akhirnya mah kuring we nu ripuh ngagentel keak ieu budak. Mangganing kuring kasebut awak sabeulah pamajikan kuring sakitu taun geus ditinggalkeun. Cek Aki Wiranta kapaksa ngabokong.
baru geus teuindung teu bapa budak teh nya. Yatim piatu. Deuh teuing budak leutik geus siapa hatulalis. Lalaki awewe budak teh baraya. Cek aki-aki bangun watireuna keur. Awewe umurna kakara 17 bulan jalan. Ari ayeuna rek dibawa ka mana ku sampean. Nyaeta maksudna mereka urut inungan dunungan sim kuring we, sugan jeung sugan urut dunungan kuring daek ngarawatan jeung incu. Diroroku ku kuring laseun teu bisa kaurus. Mangganing kuring teh kasebut awak sabeulah jeung bagus nyindak karar empo. Temal Aki Wiranta. Teu weleh ngabohong majarkeun rek mikeun budak ka urut dununganana. Cai nama kieu we atuhnya. Tibatan sampean ngarasa ripuh atawa sieun teu kaurus bari leuheung ku urut dunungan sampean dirawatan. Kumaha lamun ku sim kuring rek dibawa kira-kira narek dibikeun moal? Eta aki-aki make aya maksud ngarawatan budak. Atukeur Aki Wiranta kakara ku sakitu geus ngarasa atoh. Malah eta pisan nu dipikahayang ku manehna. Kari-kari aya nu menta tur teu kungsi di asong-asong lamun di asong-asong tama. Ya ini tak kira-kiranya Aki Baraya sanggup ngurus ieu budak itu. Aki Wiranta nanya heula kana pamadegan aki-aki. Ari perkara ngurusna mah kuring macan bisa masdikeun sanggup teuna. Ngan kuring boga anak dulur araranaan manehna keukeuh hayang boga anak. Sugan we ku anak dulur kuring dirawatan tur budakna panjang umur. Nyari Aki Baraya bener-bener marek ngarawatan incu kuring. Kalawan rek mikanya ah teu naon-naon ku kuring dipasrahkeun borosa tadina mah. Rek dipasrahkeun ka urut tunungan kuring sugan we daek ngarawatan. Oh, tibatan dipasrahkeun ka urut tunungan bari biheung dirawatan biheung geus, biheung teu geus ku kuring rek dibawa. Cenah eta bisi sampean hayang mangihan. Heeh, maksud teh incu datang we ka sarakan kuring ta di pasir kawali. Nanyakeun ngaran kuring nu katela Aki Darsi muai nu bireuk deui. Ceuk eta aki-aki nerangkeun ngalah Aki Darsi ti pasir kawali. Si horeng si mana horeng Aki Darsi guruna sobar beunang disebutkeun ulama samalah disarakana masok disebut Mama Kiai Darsi. Ngannya ngaakikeun soten ka sobar sabab sobar diaku incu ku Aki Darsi. Ari ngaranna saha budak teh Aki Baraya? Pokna nanyakeun ngaran budak. Ngaranna mah Yuliani katelahna teh di Yuli-Yuli. Ai alus geuning. Mani tegepnya keur ngaranna geu ya patuh. Ku kuring rek dibawa ayeuna Aki Baraya. Ceuk Aki Darsi teu sabar hayang buru-buru ngarawatan budak. Ya sugih atuh sampean rek mikanya ka incu kuring mah. Gerarawatan kalawan mudah-mudahan ieu budak sing panjang umur sing gede darajat sing jadi gumat usti anu solihah ngan di mana kuring jaga ninggeto hayang nepungan nu jadi incu ulah disaha. Oh atuh piraku deui make jeung disaha-saha sagala. Tiap ucu nu geulis kungki rek dibawa sing becah jeung engkinya. Cek Aki Darsi ngarawatan budak. Ai kuring narima yeuh kaserenan itu sampean. Pokna deui. Sami-sami kuring nyarinkeun jadi incu. Temal Aki Wiranta bari ngasongkeun kantong keresek nu dieusi ku pakean budak. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso ngaso. Caturkeun para wargi, Aki Wiranta sadatangna ka imah tuluy cacarita yen budak geus aya nu ngarawatan ku saurang aki-aki ngaran Aki Darsi ti Kampung Pasir Kawali. Malah eta budak teu kungsi di asong-asong, lamun di asong-asong teh mah ujug-ujug aya nu butuhkeun bae nya eta ku Aki Darsi. Atuh teu matak aneh nu jadi dunungan Aki Wiranta bungaheun babakuna mah Nyi Arnesa dunungan awewe. Ngan dunungan lalaki manya kitu ngarasa ngahelas ku ayeuna budak geus kacoo tur umur geus 17 bulan ngado dibikeun ka batur. Mangkaning meunang hayang pisan boga anak teh. Ari Aki Darsi sadatangna ka imah kalawan geus rada dilareureuh ngagegero saurang awewe ranangora. Nu imahna pahareup-hareup demi katelahna Nyi Rohaya. Teu hararese Nyi Rohaya gancang unggah ka imah Aki Darsi. Sarta pok hari dieu. Pokna bari diuk dina babalean ditepas. Igening Aki tos mulih tabisa barati kota Aki. Pokna.
jam sabadaha jadi dia aya kala jam 8 mah. Kapanak bumi nungangkir naki? Alhamdulillah kapangi samalah di terminal teh teu sabaraha jauh paling-paling teh dia ka kebon. Priyogi naon sauna diangkir ka kota ku rencang? Sumun ku rencang na juragan Yusuf teh aki? Nyirohaya talete. Hanya biasa we, keperluan urusan anak nah yang buru-buru boga pijolohan. Waler aki Darsim bari ngahurungkeun bensin tuluy ngaroko. Aeh, ari iyo naon deh? Mohon aki, ari tadi teh kinten tabu setengah salapan ayah Kang Sobar ka dieu. Kumaha pangdeung teh ayah Sobar? Leres aki. Jeung saha ka dieuna? Anya nama nyalira mali ingin tunan sesepen Kang Yaki dua bungkus itu sesepen mah dirorompok. Aya naon cina? Eta saurna manawi teh aya wagelan dinten Jumaah pageto. Sabada Jumaan bade ka dieu sareng eyangna. Ditanyakeun naon keperluanna Nyai? Kan tenan ditaroskeun mah saurna teh bade aya pisang ngemeun ka aki sareng ka abdi. Oh eta meureun rek neuneun carita ti urusan ka Nyai teh. Teu naon-naon atuh. Reka diem malah yalusna kiraki mengarasya bunga Sobar geus rek neuneun carita. Netelakeun manehna bener-bener rek miharepna ka diri Nyai. Eta kira-kira Nyai rek narima kitu lamun Sobar na miharep ka diri Nyai. Saur aki Darsim naros kana pamadegan Nyirohaya. Nyari anjeunna bade saleresna mah kalayan moal ngaros ka duhung atanapi moal ngaros hina. Kaungan istri ka abdi jalan kayan abdi mah parantos nemra ka hiji kasabat raranaan kadua nakirang kagaduh tema Nyirohaya bari tungkul piraku Sobar make aya pikiran ngarasa kaduh atawa ngarasa hina sagala sabab manehna bener-bener miharepna ka Nyai onggohan aki mah kacida satujuna Nyai boga deui salaki ka Sobar sabab ku aki geus kanyawan lengkak paripolana dileuleutik can nyeun carekeun atuh. Can pernah papasian boh jeung dulur-dulur nah boh jeung nulian. Tah atuh deui atuh kana ibadahna getol ongko Sobar mah. Beunang disebutan asuhan aki dibandingkeun jeung pepotongan Nyai mah jauh. Lain jauh tina perkara rupa tapi tina perkara tingkah paripolana. Pepotongan Nyai mah sajabat tibuka adat hejo tihang teh. Nu hartina tarajunun kana gawe diuguh sok daek minum-minuman barang haram. Nu dicegah ku agama jeung nagara. Boga duit ladang kula kuli lain dipake ngarisiko anu jadi pamajikan atau dipake karena teu kalah ka dipake teu bener. Geus guguh bisa ngagindingan anu jadi pamajikan mah. Rajeun ngabalanjaan saminggu sakali ukur 2000. Paling gede ge 3000 perak mah hikana naon. Nu matak pantes inungnya irek riwit ge. Da eta milurudet ku kalakuan anu jadi minantu. Keun atuh sugan. Nu ayeuna namanya pinangih kasinugrahan atawa kabagjaan kilambara laksana kabeuli itu kabeuli ieu atuh senang-senang hate kitu teh ceuli herang mata dina teu benerna ge boga deui santai boga deui salaki kasi Sobar keur aki mah moal asa-asa ngawarahna sabab beunang disebutkeun asuhan aki samalah ku aki diakui injung bae deh saur aki Darsim ari perkawis ka peser itu ieu mah kumaha milik abdi we atuh aki. Mengucami nama sing leres-leres sami kanya ka abdi sareng kapun biang. Oh, awe deui boga lalaki mah. Awewe oge poko namanya bo awe. Sing ceung sing cageur sing bageur tur bener. Poko nama mun lalaki boga pamajikan, mun awewe boga salaki ka kitu. Sing cageur bageur. Aya bageur awakna tapi teu bener teu bageur kalakuanana goreng deui. Moal matak ngadatangkeun kabagjaan. Aya bageur teu bener kalakuanana tapi teu cageur deui. Eh, komo ieu mah yeuh. Heeh. Jadi ubaya bageur bener tapi teu cageur. Kitu keneh moal senang kana hate. Hay, cing aki minta cai sugan boga cai nu tiis. Keur ngobrol kewang kedeui lah keur ngobrol mah. Hayang nginum bae yeuh. Saur aki Darsim mareh minta cai hayang nginum cenah jerut Nyirohaya turun. Kalawan unggah ka imahna si horeng Nyirohaya terek ditepungkeun jodoh ku aki Darsim ka Sobar. Ari katama-tama Sobar kahalangan ku sabulan ka tukang. Kungsi cacarita ka aider ka aki Darsim. Hayang boga pamajikan samalah ceuk Nyirohaya mah neuneun carita dina poe Jumaah pageto. Teu sabaraha lila Nyirohaya unggah deui. Bari mawa cai enteh rada haneut kana bekong ditutupan.
Bilih badai tuang mah tuh datos ada nyangu mah mun maksudnya bilih badai tuang mah dah tos nyangu mung ti acan aya rencangna. Cek Nyi Rohaya bari nuna bekong hareupeun Aki Darsi. Kun baeng ge deui ongkohan aleungap kene. Ngan Aki Danang dina tadi hayang sarot roje nginum. Ti koro mun asa turun ye teh. Waler Aki Darsi terus ngaleueut. Ke akhirnya kacai ulahnya cancarat lokori teh. Itu hayam jeung entong pangmarabankeun ku Uut. Doma mah keneh entong bakal diparaban. Saurna deui bari terus angkat katampian. Hari Nyi Rohaya harita ka dapur ninyuhu utrek maraban hayam jeung ento. Sanggeus maraban hayam kalacat unggah ka imahna, parang harita Nyi Rohaya asup ka kamar Aki Darsi. Nu maksudna rek nyokot seseuheun bisi aya nu bisi aya pakaian Aki Darsi seseuh, rek bisese. Barang bus ka kamar nyampak aya budak keureuyan dina kawasur. Atuh para mitra sadaya, Nyi Rohaya ngarasa kaget kalawan ngagerentos dina hatena. Bari neuteup kana beungeut budak tayaliana Yuliani budak pamere ti Aki Wiranta. Budak saha di dieu? Nah budak saha meni geulis-geulis teuing kitu panon cureuleuk. Eta mah kangge geulenyu sagala meni kulucu budak teh nya. Nah Aki mah budak saha cenah da bieu mah teu cacarita aya budak di dieu. Euleuh. Itu meni belengehan kitu. Kitu dina gerentos hate Nyi Rohaya. Katari kurupa eta budak samalah rege yang dipangku celengok ku Nyi Rohaya dicium. Belengeh budak siri deui pipi kenca ka tuhu karempot. Asa kumaha nyelamun aing boga anak kawas kieu aduh. Kawas leuwih-leuwih ti boga barang perhiasan. Heueuh na anak satunya ngadon aya di dieu. Mah budak pamere ti nu ngangkir si Aki mah kitu. Ah, asa piraku kasebut ilmu beunghar ku harta bana make luas mikeunan budak sagala. Kawas nu teu kaparaban atawa teu kaurus bae. Kitu dina gerentes hate Nyi Rohaya. Goledag budak dikadengkeun deui tuluy ka imah nyokot rokok paningalan sobar anu keur Aki Darsi. Kurang leuwih setengah jam Aki Darsi tos mulih deui ti masjid. Meh bareng jeung norojona Nyi Rohaya mawa bungkusan rokok kalawan pokna. Bari mikeun rokok ka Aki Darsi. Aki rokok pamasihan Kang Sobar teh ya. Alhamdulillah. Nuhun aduh keur mah Aki geus diboga rokok anu ngirim di. Saur Aki Darsi bungah gancang atuh ditarima, malah tuluy dibuka bungkusna harita Nyi Rohaya. Can wani pok rek nanyakeun perkara aya budak teh lantaran Aki Darsi. Kajero heula nyimpen rokok. Ngan teu lila kaluar deui kalayan diuk dina babalea nu diamparan ku kulit embe. Aki puguh namete sabada maraban hayam sareng entog abdi teh teras kalebet ka pajuaraan Aki. Maksud bili hayang wan siseuheun barang ngareret nyampak murangkali nuju reureuyane mali ngageulenyu sagala Aki. Atuh abdi teh ngaros kaget bari Aki teu sasauran aya murangkali. Dupi kitu murangkali saha dilebet Aki? Cek Nyi Rohaya kakarana nanyakeun perkara aya budak. Astagfirullahaladzim. Aduh, meni asa diinget nyai Aki teh. Puguh ti tadi Aki terek bebeja ka nyai. Nyai ta Aki teh tadi ka kota pamprok jeung saurang lalaki geus kolot. Kawasna mah moal asa barege jeung Aki teh umur ge pakokolot supa meureun. Ngan eta lalaki katinggalina ku Aki ngangais budak bari ngajingjing kantong kerese. Sanggeus rada jauh Aki balik deui ngagegero kana budak. Atuh regu eureun kalawan manehna ge nanyakeun aya naon cenah pangakuring di geroan. Cuk Aki teh ka mana jeung mamah budak leutik kene. Nah incu sampean atawa saha? Jauh mana jeungnya incu kuring sakitu? Rek dibawa ka mana jeung Aki teh talete? Jawabna teh dibikeun ka urut dunungan kuring. Sugan urut dunungan kuring daek ngarawatan ieu budak sabab indung bapana geus harilang sakitu. Kudasar kitu Aki teh pangangguran, teu budak dirawatan ku Aki. Tiba-tiba dibikeun ka urut dunungan sampean. Saleuhung lamun ditarima kumaha lamun henteu? Dikersahkeun ujug-ujug masyarakat ka Aki teh. Atuh teu loba catur deui gancangnya budak teh disamat ku Aki kalawan nganuhunkeun. Ari si budak teh ngadon ngabelengeh we seuri. Siga nu atoh dirawatan ku Aki. Geus kitu mah terus Aki balik. Atuh anu nyarenkeun ge ngaleos. Saur Aki Darsi ngajelaskeun perkara budak. Ya Allah, kutahan keing pamasihan Aki. Aduh bagja Aki.
sami sareng dipasihan jimat teh pintenya. Oh, lain asa dibere jimat malah sarua jeung narima darajat. Kumaha pami ku abdi bae dirorok aki dipasihkeun moal. Nyi Rohaya gede hate make hayang ngarorok budak sagala. Sabalab katarik rupa tur sehat bersih. Nyari sakira-kira Nyai sanggup onaman mangurusna top teh teuing kukut. Sugane panjang umur tur jadi budak nu salehah di bubu gede darajat. Samalah kacida alusna kacida bagjana Nyai aya pikiran rek ngarawatan budak yatim piatu. Sugane Nyai nampak ganjaran ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabab cara kitu teh sarua jeung amal ibadah teh jeung kitu. Saur Aki Darsim, atuh teu matak aneh lamun seug Nyi Rohaya atuh malah mah ceuk paribasana asa ditombok congcot. Atuh asa kagunturan madu kaurugan menyan putih lain bobodohan. Nyi Rohaya dina kayan bungah luar biasa. Harita teu sabar gancang ka jero nyokot budak nu keureureuyan. Belengeh budak teh ngabelengeh matak pikaleuceueun. Ya sakumaha nu kauninga Nyi Rohaya atuh luar biasa atuhna. Malah teu sabar harita para wargi sadaya gancang ka jero nyokot budak nu keureureuyan. Belengeh budak teh ngabelengeh matak pikaleuceueun. Tu aki tinggal ujug-ujug ngabelengeh we nya. Dupi jenenganna saha aki? Ceuk Nyi Rohaya bari ngais budak. Celengok pipina dicium. Ari ceuk nu masrahkeunna mah ngaranna teh Yuliani, cenah nenehna Yuli. Yuli. Gusti, jenengan ge menya sae pisan Yuliani. Murang kali ti lemur urang mah moal aya jenengan sapros ieu si jimat. Sabarasaha sih cenah Yusuan aki? Cenah mah kakara 17 bulan ieu teh. Kumaha tu aki? Kumaha naon ari Nyai? Mun murang kali na bari dipasihkeun ka abdi. Cek aki gencau pae, ai keukeuh jeung keukeuh mah Nyai hayang boga budak. Ngancing bener-bener ngurusna. Atuh di mana geus boga milik heug syukuran ngabubur beureum, ngabubur bodas atawa ngawudu. Sangani ta budak mulus rahayu berkah salamet panjang umur gede darajat. Disagigireun ti eta sing jadi budak nu salehah tur jadi umat anu husnul khotimah. Nuhun aki aja nuhunnya ku abdi ditampi lahir batin. Kayak urang tinggalikeun ka emanya. Ceuk Nyi Rohaya kacida bungaheunana. Kalawan harita budak dibawa ku Nyi Rohaya ka imahna. Cenar ketemongkeun ka indungna. Ari Aki Darsim salebet nyerang ke Nyi Rohaya unggah ka imahna temesem. Gero Nyi Rohaya ngagegero indungna. Nu katelah mawiwi anu keur nyangu di dapur. Mak. Iyo di dapur. Temal mawiwi. Kajelas kedap mak. Kelanan kagok keur Nyai Cangu. Nah satu aja sama nih matak ngaribuangkeun si Nyai mak. Cek mawiwi. Bari namplokeun sangu tina asupan kana dulang. Tekung si diakil heula gancang nemonan kajero. Ari breh kasampak Nyi Rohaya anakna keur ngangais budak. Harita mawiwi namplokeun sangu tina asupan kana dulang. Tekung si diakil heula gancang nemonan kajero ari breh kasampak Nyi Rohaya anakna keur ngangais budak. Mak, abdi keng milik ageung, mak keng darajat, mak. Hehehe, mak tinggali, mak. Cek Nyi Rohaya meniteu sirikna ajraga-ajragan. Bakatingku atoh dibere budakku Aki Darsim. Meunang milikna, oh Nyai, jeung eta mamawa budak saha deui. Mawiwi siga nu kaget. Kapan ayeuna mah mah teh tos kaungan putu. Ieu pisan putu emah nu mungaran. Si Nyai mah nyarita teh kaos budak ka kaos naon? Budak saha Nyai? Mun anak abdi putu emah tu tingali emah meuni sakieu herang mencerangna. Jenengana ge sugan mah selangit, Ma. Heuh teh. Nu bener Nyai, saha teh meuni geulis-geulis teuing budak teh geuning? Calik sekedap mah ku abdi barang sangemkeun. Ceuk Nyi Rohaya. Gek diuk dina samak bari ngalahun budak. Atu gek mawiwi diuk geus kitu barabat. Ku Nyi Rohaya diceritakeun samuha katerangan ti Aki Darsim. Yen Aki Darsim aya nu mere budak ngaranna Yuliani, nu satuluyna ku Aki Darsim dipasihkeun ka Nyi Rohaya. Tutas Nyi Rohaya nyaritakeun perkara budak pok mawiwi nyarita. Nah, nya mama aya nu mere budaknya, ieu mama aya ieu nya maksud teh aya nu mere budak kasih Nyai. Mawiwi siga nu kurang percaya. Ih, anggur mangga naga taroskeun ku emak ka aki. Teu percanten mah. Kangen naon abdi ngabobodo ka sepuh.
kuriak doraka we mah. Cingku marek ditanyakeun ka mama. Mangga we taroskeun ku emak sakantenan pangaroskeun acukna. Nah, ya acukna teu nepi teu aya upami teu aya. Biasa ku lawon kangge sarung bantal bade dianggo ngadamel acukna. Ceuk Nyi Rohaya. Kulantaran mawiwi hayang yakin jerut turun nepungan Aki Darsim nuker niis ditepas. Atuh telobat carita itu ide mawiwi nanyakeun anyahanteuna. Aki Darsim aya nu mere budak ti urang kota kalawan dibikeun ka Nyi Rohaya. Atuh Aki Darsim para wargi sadaya dijawab ngajawab mah kitu. Bener cenah manehna. Libere budak kusa urang lalaki geus kolot di kota kalayan dibikeun ka Nyi Rohaya. Ngaso heula para wargi, ngaso heula, ngaso heula, ngaso. Para mitra anu mulia, geus kitu mah kakara mawiwi percayaeun. Malah jadi milu atoh ku aya nu jadi anak dibere budak nu sakitu gumuleng jeung geulis teh. Pok mawiwi nyarita deui kana urusan Nyi Rohaya. Sarang deh eta mah pokona mama dupi si Nyai teh parantos sawartos bade kasumpingan jam sobar sarang ku eyangna dina dinten Jumaah pageto. Oh nya geus dicaritakeun geus cacarita ka mama cenah mah pageto sabada Jumaah sobar jeung Aki Nareka Darieu geus moal salah rek neundeun carita meureun eta kumaha maksud Nyi Wiwi rek di ditu bae atawa rek di dieu nerima kasemahan teh. Pios di dia wae mama jaran di ditu mararisin sakitu butrak batrekna. Di dia mah teu matak isin teuing bari sakanteran ku mama pang ieu menampikeun. Jan abdi mah kahiji awak sabeula sareng teu tiasa we sasanggemna mama. Mun ari kahoyong abdi mah sabada jang sobar nyimpen cariosan teh. Hoyong ulah dilami-lami salametanna mama utamina mah hariwang wirepati lasanana sok ngulampreng wae ka dieu. Mali mingon pengkerge kan tos sumping karo rompok mun sayana we Nyi Rohaya henteu ditepangan ku Nyi Rohayana. Iya cuman isa tujuh pisan puguh mama ge geus rek sapok-pok ke nyarita teh. Oh hayang mama de geus tong dilila-lila atawa diingke-ingke sana jadi ingke-ingke da moal ngayakeun ria-ria warek onang-onang pokona masa salamet we. Semalak kahayang mama matong makerek ngalamar heula terus ye kawin sekalian. Da kitu kene kelaka cida alusna boga duit cetik-cetikeun dipake ngalamar ning dipake ipeka. Lamun kitu mah Nyi Rohaya wabuhna atawa tepungna jeung incu mama teh kakara sapoe dua poe atawa sabulan dua bulan kakara dilamar heula. Kapani mah geus aya hampir sataunna. Nu majak ceuk mama mah leuwih hade kitu sakalian lah. Disalametkeun ayeuna-ayeuna ngarajongjong deui ka urangna. Saur Aki Darsim bari nyanak aswak dina kolong babalean. Mun eta mah nyangakeun mae ka mama mung rupina mah kedah diwartosan ayeuna-ayeuna bilih jang sobar sareng eyangna pageto ka darieu mama. Oh nya teu naon-naon. Insyaallah isukan. Mama rek nitahan budak sina neang sobar ka dieu. Ku mama rek dicaritaan heula manehna. Sugan manehna eueuh bahalangan boga pigawean di lemburna kitu. Waler Aki Darsim tuluy ngarokok. Mun eta mah nyangakeun atuh ka mama jalan abdi mah kasebat jalmi bodoh mama sajabi ti kitu nganuhunkeun pun anak dipasian murang kali tadi ge meni teh sirikna ajaraga-ajaragan tina bakating ku bingah panginten eukeur mah ayeuna anjeunna keukeuh ti kapungkur hoyong gaduh budak ayeuna dikeresakeun ku mama dipasrahan murang kali tur istri geulis deui ceuk mawiwi bari mesem. Puguh mama ge teu disangka-sangka teu ngimpi-ngimpi acan bakal kaserenan budak tinu anyar pinangi tur pangina jeung mama ge di jalan pasampangan atuh. Heuh tadi nama setengah heureuy mama teh dumeh eta lalaki geus kolot teh ngangais budak narieuk jadi bikeun pisan ka mama. Teu loba nu dipikir deui gancang we dirawatan ku mama. Nyari dirawatanna mah dumeh ceuk anu nyerenkeun teh budak teh geus teu inung teu bapa. Kudasar kitu mama ngarasa watir budak leutik kene geus ditinggalkeun ku indung bapana. Lain ari dianggap anehna mah budak sagede kitu geus teu indung bapa. Lantaran perkara pati mah teu patokan hirup. Jalma mah nya teu bisa diukur ku urang ye. Hirup jalma teh beunang disebutkeun tadi ge Rusia Pangeran. Jodoh pati bagja cilaka ka Rusia Pangeran kitu. Saur Aki Darsim. Atuh geus kitu mah mawiwi pamitan balik bari mawa pakaian budak di wadahan kana kantong keresek.
Isukna Aki Darsim ngajurungan saurang budak bujang di titah ngangkir sobar. Wireh Aki Darsim bade aya abadanten keuneun. Nu teu kacaturkeun di jalana tura dugang dongengna nu dijurungan ku Aki Darsim. Caturkeun para mitra Aki Doing tayalian akina sobar ti gigir, kirawan cilohor ngagurutak datang kalacat Aki Doing unggah bari uluk salam. Assalamualaikum. Pokna nu kaleresan Aki Darsim nememulih pisan ti masjid. Tos netepan lohor atu anyeuna ge engal ngawalon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saurna bari berai panto dibuka. Alhamdulillah geuning ti adi. Mana ari sobar? Saurna bari naroskeun sobar. Lumawi punincu manu juga dupi dameleun ti lanjeuk kumaha da mangsun. Temal Aki Doing nyolongkrong sasalaman. Pangestu ki adi nyap ka jeung aduh ka jero. Waler Aki Darsim. Bus Aki Doing ka jero sarta gek diuk dina korsi. Ari Aki Darsim lungsur maksana bari nyauran Nyi Rohaya sareng ibuna. Anu teu kantos 2 menit tos sumping deui diiringkeun ku Nyi Rohaya. Ari mawiwi canatang sabab keur barang gawe heula mangnyeunkeun bubur keur budak. Geuning aya aki-aki damang. Nyi Rohaya nyolongkrong sasalaman. Alhamdulillah geulis kumaha. Ari mana damang? Pangestu aki dupi Kang Sobar teh ka dieu aki. Ceuk Nyi Rohaya diuk digireun Aki Darsim. Teu nyai jalan nu juga dupi dameleun. Punincu teh. Temal Aki Doing. Aki punten dikantun sakedapnya. Mangga nyai mangga. Temal Aki Doing. Koloyong Nyi Rohaya ka dapur. Nu teu maksudna mah para mitra maksudna rek mairan cai nyuguhan Aki Doing. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Teu sakumaha lila gurutak mawiwi unggah kalawan uluk salam. Assalamualaikum. Pokna tu Aki Doing jeung Aki Darsim bareng pada nemalan waalaikumsalam. Abah damang? Mawiwi nyolongkrong sasalaman. Alhamdulillah nyai, sawangsulna kumaha. Pangestu abah sareng Jang Sobar? Teu nyai, abah we nyalira ieu teh. Pun inju teh nu juga rupi dameleun. Aduh, punten abah yeuh. Mohon, kadieu teh meuni nu gaglegong pisan. Waler Aki Doing. Wartosna kilanceuk angkat ka kota, naleres kitu. Pokna deui para mitra bari nanya. Ka Aki Darsim tuluy ngareret ka Nyi Rohaya nu mairan cai kopi 2 gelas jeung wajit satengah keler. Leres ki adi kamari ieu aya nu ngangkir ku urang kota meni keukeuh bae. Mun kakak teh kudu kabawa harita. Jeung naon opieunan ditu nyai? Saurna. Sareng naon deui atuh aki da mung aya nu kieu teu gaduh nu model di urang mah. Tema Nyi Rohaya. Bari nuna cai jeung opieun dina meja kalawan pokna deui. Mangga tu nyangakeun aki. Cawios nyai ulah ngarepotkeun. Ceur Aki Doing. Henteu teu ngarepotkeun aki mung punten we teu gaduh leuteun anu sae di dieu mah. Tema Nyi Rohaya gek diuk ngareneng jeung mawiwi indungna. Kira-kira sajam dilana reureuh pok Aki Doing nyarita. Nembe teh aya Jang Omin karorompok teh saurna dipiwarang ngangkir pun incu. Mung kaleresan pun incu nu juga dupi dabeuleun ieu teh. Oh, nya. Jadi kuring nu ngajurungan budak ti dieu teh. Ari sacadina mah dititah ngangkir Jang Sobar ari heug anjeunna teh. Eyangna nu kan ieu teh sumping teh. Tapi aya alusna kedang supaya leuwih abdol dodongeng kolot pada kolot kitu. Dupi kitu aya pikir saeun naon. Aki Doing neuteup kana rarait Ki Darsim anu keur ngahurungkeun bensin rek ngarokok. Kieu Ki Adi. Hay kuring teh kamari wangsul ti kota kawartosan ku ieu Nyi Rohaya. Saurna teh Ki Adi sareng Jang Sobar dinten Jumaah pageto bade kadarieu na leres kitu. Saur Aki Darsim bari ngaliri. Leres ki lanceuk manawi teu aya pamengan. Temal Aki Doing. Dupi pamaksadanana. Maksadna mah teu aya sanes bade kaperyogian pertalinan batin pun incu. Sareng Nyi Rohaya muhun jelasna bade nalikeun raga katineung saurna teh. Dupina mah panginten
Eta bade ngalamar jelas no pangintenya. Kitu pisan Cilanceuk. Temal aki doing bari tungkul. Eta getos kasawang kusip kuring tianggalna. Mung hanya kal waktosna kabujeng seep.